Allah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu ahkamil jihad. Ari ieu kitab bade mertelakeun pirang-pirang hukum jihad. Anu mana ieu jihad teh kabagi kana dua. Hiji aya jihad asghar. Jihad asghar teh jihad anu alit. Jihad naon cenah Ibu? Asghar hartosna jihad anu alit. Kadua aya jihad akbar. Jihad naon Ibu? Akbar hartosna jihad anu ageung. Naon ari anu dimaksud ku jihad asghar? Nyaeta jihadna melawan orang kafir nganggo senjata, melawan orang musyrik nganggo pedang upami zaman kapungkur, upami zaman ayeuna mah nganggo senjata api atanapi bom. Itu jihad asghar. Aya di jihad akbar. Ari jihad akbar mah mujahadatun nafsi, merangan diri urang, merangan hawa nafsu urang. Ketika waktu perang Badar, Rasul ditaros ku sahabat, cek sahabat, ya Rasul, nah ieu teh perang anu pangadeungna saalam dunia, diwaler ku Rasul sanes ieu teh perang masih keneh perang nu alit. Perang anu hakikat ageung mah nyaeta mujahadatun nafsi afdalul jihad an tujahada nafsaka wa huwa kafir. Pangutamina jihad teh merangan hawa nafsu anjeun anu aya di diri anjeun. Tah itu adalah pangageungna naon? Jihad. Urang ayeuna hadir ka ieu tempat termasuk jihad. Sabab merangan hawa nafsu urang, keinginan nafsu urang mah hoream hadir kana tempat ilmu. Maka mudah-mudahan hadirna urang di tempat termasuk jihad anu agung. Berdasarkan di mana ayana hukum jihad dugikakeun para ulama ngarang kitab Rubu'ul Jinayat. Berdasarkan tina Al-Quran, kutiba alaikumul qital waqtuluhum haitsu wajadtumuhum wa qatilul musyrikina kaffah. Itu tina Al-Quran. Jadi memang jihad aya perintahna tina Al-Quran. Anu sasarengan urang kudu ngalakukeunna. Lain pedah pangkatna presiden, polisi, pejabat, gubernur, bupati, kiai, ajengan, setiap jelema aya kewajiban ngalaksanakeun jihad. Wa kana al-amru fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'dal hijrah. Aya na jihad teh parentahna jihad teh di awal zaman baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dugikakeun lamun dihitung-hitung perangna Rasul ngalawan orang kafir jumlahna 27 kali. Cek sapali kaoma 28 kali. Ngan Rasul ngiring jihad mah ngan saukur 8 kali. Ngiring perang nama Rasul teh. Di antawisna anu populer perang Uhud, perang Badar, perang Khandaq, perang Quraidah, perang Hunain, perang Taif. Itu di antawisna perang anu diikuti ku Rasul. Bahkan Rasul ketika waktu jihad tekantos ngabunuh orang kafir terkecuali sakurang anu pernah dibunuh ku Rasul, yaitu kafir munafik yang bernama Ubay bin Khalaf fi ghazwati Uhud dina waktos perang Uhud. Jadi Rasul kantos ngabunuh Rasul ke orang munafik saha
Ubay bin Khalaf dina waktos perang Uhud. Ade ulah aya budak dinamian Ubay bin Khalaf. Itu nami orang munafik. Tak kudu nanya lamun urang rek ngaranan saha teh budak teh kanu ngarti bisi salah ngaran. Ngomong ngaran geus Firaun nu populer sok disebut ieu ku ajengan ulah. Yang mata kudu nanya teh kitu bab ngaran oge. Sabab di akhirat nu payuna dipanggil itu adalah nama. Hukumna jihad fardu kifayatin wa amma ba'dahu palil kufar halani. Hukumna jihad fardu kifayah. Berarti lamun fardu kifayah mah sakotol haraju antilir baki. Gugur kewajiban kupedah dipidamel kudu sanes. Jadi teu kudu kabeh sa Indonesia perang, cukup perwakilan perang maka gugur dosa anu sanes. Kamana kudu jihad? Ulah sampaikakeun salah ngamaknaan geus we ayeuna mah situasi geus kieu urang perang. Rek perang jeung saha di Indonesia mah? Da nu di perangan ada orang Islam. Laras teu? Mun bener hayang perang mah datang ke mana? Ke Palestina. Perangan tuh orang Israel. Bisi hayang ditembak mah. Komo nu jomblo hayang ditembak datang ke mana? Ke Israel. Tah urang datang perwakilan di Indonesia ketika Israel ngabantai Palestina. Itu fardu kifayah. Kudu aya perwakilan orang Indonesia datang ke mana? Ka Palestina pikeun ngalawan orang Israel anu keur ngabantai orang Palestina. Fardu kifayah teh tah. Nya ari kitu mah kira-kira urang maot di jalan, sepen beukeul jeung dahar jeung ongkos, ulah hayang ka mana? Ka ditu geus jihad di mana? Di dieu hadiran tiap dinten naon? Ahad. Ahad teh nya eta jihad. Ya, ngaji ahad ngaranna jihad gitu. Jadi ngaji ahad teh naon? Jihad. Ieu jihad teh ngaji ahad gitu. Artos teu. Wa amma ba'du palil kufar halani ahluma ayyakunu bi biladihim fal jihadu fardu kifayah alal muslim bi kulli sanah. Faida fa'alahu min panfi kifayatun saqata al haraju anil baqi wasani aidul al-kufar badatan min biladil muslim. Jadi hukum jihad nomor kahiji fardu kifayah. Lamun posisina orang Islam aya di negara Islam, orang kafir aya di negara kafir, tuluy ngahancurkeun Islam anu aya di negara kafir, maka aya kewajiban urang datang ke negara kafir ngabela umat Islam anu aya di negara mana? Kafir. Itu fardu naon? Kifayah. Kedua, jihad teh fardu ain. Ieu wajib. Di mana-mana posisina orang kafir geus asup ka negara Islam, bari posisina eta orang kafir teh ngarusak Islam. Ngarusak naon? Islam. Lamun teh mah orang kafir aya di negara Islam, tuluy eta orang kafir ngarusak Islam. Contoh ngarusak Islam nana teh hiji sakola diliburkeun da umat Islam supaya barodoh. Pengajian dilarang dah supaya jalma-jalma jauh ti Gusti Allah jeung kiai jeung ulama jeung ajengan. Miras dilegalkeun, minum arak, jeuni walker, vodka, topi miring, heroin, tai ucing. Dihalalkeun. Dilegalkeun. Aya kemungkinan aya di tiap-tiap warung teh. Kali-kali mah urang naon ngasaan meuli da teu dilarang ieu polisi gawena naon atuh moal nangkepan jelema nya ieu liut-liut ieu tiris-tiris abok heula meureun meuli ka warung abok. Itu berarti aya istilah pikeun ngabodohkeun umat Islam. Maka tidinya aya memang kewajiban jihad ke urang ngan ulah waka langsung diperangan, ulah waka langsung dibantai. Tanya heula
titah tobat heula matak alhamdulillah Pak Presiden Jokowi geus nyabut deui naonna keputusanana hartos teu dicabut deui teu dilegalkeun da emang tadina jang di Bali ari di Bali kan bebas nya di warung-warung warkop kopi teh lain kapal api lain idokapi lain godai nya arak di Bali mah ngan walaupun di Bali dilegalkan negara Bali kan masih Indonesia engke bakal nyebar mata sepakat ulama MUI teu setuju karena ayana miras di kumaha dilegalkeun da bahaya atuh budak urang teu sakola walaupun BPKB bisa dinaunkeun sakolahkeun di pasantrenkeun tuluy budak urang ngarinum areueut lieur ta otakna pagawean di imah ngorek HP nonton TV jeung sare kakolot ngalawan hancur dalam dunia teh da Cibambam oge hancur ieu lamun pasantren mah bener teu ngan masih kene aya budak nu ngaraji geus magrib beurang peuting maca kalimat thayyibah ngadoakeun kolotna babacaan sagala rupina aman di urang corona oge teu aya terkecuali corona ceuk lugot komunitas randa mempesona nya aman teu di aya corona di dieu itu sabab aya barudak tah nu ngaraji mata ke malam naon Senin haladir tingalikeun tampilna saha barudak kari bongahna kari seulina kari ningali hasilna ibu-ibu mah teu nyaho eta teh naon teh prosesna supaya yang bisa kitu teh nya lieur nya belaan naon Ustad Usuk ninggalkeun pamajikanana ninggalkeun usahana ngawurukan saha barudak teh nya budak ibu-ibu nyieun we ibu-ibu mah di imahna ngadian ke pinterkeun we datangkeun ka Lebak tapi teu naon geus alhamdulillah itu kudu beruntung urang ayeuna aya naon aya tempat di dieu aya tempat ilmu nya hayang ngaji naon sok ka Ustad Usuk kitab naon rek kitab koneng beureum hejo atos teu dalam arti urang kudu ngadukung alhamdulillah nembe tos aya nambihan wakafnya itu luar biasa ibu sangat luar biasa biasana jelema mah biasa di luar ini mah luar biasa Masya Allah mudah-mudahan barokah jeung manfaat dina posisi tanah loba dijual jeung keuntungan sendiri ayeuna mah tanah di kumaha diwakafkeun dipasrahkeun ka Allah ari ngaran-ngaran geus dipasrahkeun ka Allah ku Allah dijamin lagi disiapkeun surga tak kitu matak ibu lamun ibu-ibu can bisa naon wakaf dukung itu wakaf ngalegaan berarti siap ngabangunna seueur deui geus leuwas deui cenah moal ibu moal mentanya teu ngalti mah kagitu ya ge cenah encak lowong keneh nyakeun bae nya urang kudu boga aya istilah boga hanca ameh panjang umur ka Allah teh ya Allah panjangkeun umur abdi sabab abdi boga hanca can ngabereskeun kobong da moal matak beres-beres di yaumul kiamah we kobong moal ibu tong aya istilah kobong geus dicet geus beres geus tenang ieu moal aya di nu menta eta berarti megatkeun amal mondokeun umur ari geus beres kitu mah cek Allah teh geus atuh paeh maneh mah cabut nyawana tak lamun hayang panjang umur ulah hayang eureun amal bahkan maot teh kudu boga naon hanca ulah sok teh boga hutang ya boga hanca kanggo agama mah kudu ameh panjang umur sebelum naon teh maot teh ameh dipanjangkeun ku Allah umur. Kadua jihad anu wajib teh kanceun tadi lamun geus nyerang kafir ka negara Indonesia. Kadua jihad anu wajib teh di mana-mana dihareupeun urang jalma kafir ngajak gelut bari geus ngahina ka Islam maka aya kewajiban keur urang ngalawan eta saha kafir atawa batur rek maehan ka urang maka aya kewajiban urang ngalawan cek hukum kitab maehan jalma anu rek maehan ka urang itu teu kudu di penjara ayeuna mah kan tibaliknya
anu rek diperkosa tuluy nu korban anu rek diperkosa ngabela diri nomor anu rek merkosana kumaha dibunuh nu dihukum nu mana nu korban nu rek diperkosa ari kitu mah beureun daripada dihukum geus diperkosa teh cicing. Nah gitu para ibu sadayana matak bener lamun ngahukuman hiji perkara lain ku nafsu tapi kudu ku ilmu. Urang mah ulah jauh tina naon wae tina ilmu walaupun can bisa ngamalkeun 100% bab ilmu kan minimal urang apal ilmuna. Lidah kufar bima yumkinu minhum. Nyerangna orang kafir sekemampuan. Berarti lamun urang diharapkeun urang aya musuh urang mampu ngalawan ku batu, nya ku batu. Mampu ngalawan ku leungeun. Nah, matak pentingna budak aya di dieu ayeuna anyar naon diajar si ngalain berarti kudu garelut. Nya jang jaga-jaga gitu. Justru kadang jalma anu bisa silat itu leuwih tawadu, leuwih balager. Hartos teu? Sabab dina silat termasuk aya istilah praktek ibadah salat. Wa syaraitu wujubil jihadi sab'u khisalin. Syarat wajib jihad. Ayeuna kudu apal. Urang kawajiban kudu jihad. Ngan tetap kudu nyumponan karena syarat-syarat tertentu di antawisna syarat jihad teh ayat 7. Hiji al-Islam. Hiji kudu jalma anu Islam. Berarti atuh pala jihad ala kafir. Teu bisa jihad lamun teh mah ka jalma anu naon? Kafir. Nu bisa disebut jihad teh di mana-mana statusna eta jalma anu merangan kafirna teh jalma anu naon? Islam. Kadua wasani al-bulug. Kadua jalmi anu balik. Atuh kulantaran kadua jalmi anu balik pala jihada ala sobiyin. Teu wajib jihad kabudak leutik. Itunya. Bahkan roda Ibnu Umar yauma Uhud. Bahkan Ibnu Umar oge dilarang ku Rasul dina waktos perang naon? Uhud. Sabab dina waktos harita Ibnu Umar yuswana can nyampai nepi sampai kakeun yuswana masih keneh 14 tahun. Ngan ketika Ibnu Umar yuswa 15 tahun, nah dina waktos perang Khandaq Ibnu Umar diwidian ku Rasul ngiring naon? Jihad. Itu di zaman Rasul ge aya aturana. Itunya aturan umur jalma anu meunang ngalaksanakeun jihad jeung henteu. Nah, katilu syaratna jihad teh al aqlu, boga akal. Tegasna henteu beureuh, tegasna henteu gelok. Atuh percuma jihad mita jihad kanu gelok mah meureun nya. Bisi kieu aya kafir, mangga bilih bade neunggeuh. Kitu nya. Atos neunggeuna maot atuh urang bae. Itu kan gara-gara teu berakal. Itunya. Pala jihada ala majnun. Nomor kaopatna al-huriyatu merdeka. Urang ta merdeka. Kulantaran merdeka pala jihada ala rokikin. Teu wajib jihad ka abid. Ari abid teh nyata jalma barang belian. Rek abid nama rek abid muba'ad, rek abid mudabar, rek abid mukatab. Ari abid muba'ad setengahna abid setengah merdeka. Ari abid mudabar nyata anu dilubarkeun aya abid mukatab anu nyicil hayang naon merdeka. Sok maneh bisa merdeka ngan mayar sekian juta itu dicicil. Teu wajib eta mah jihad ka abid mah. Lamun bahasana pameget mah roki, lamun bahasa istri mah amat, itu lamun istri mah. Kalimah adu kuliah, nyaeta pameget.
Atuh kulantaran jihad kapamageut syaratna pala jihada alam raatin teu wajib jihad ka saha awewe mah teu wajib jihad ngan awewe kudu ngadukung jalma anu naon jihad mata di zaman Rasul ketika perang pamageut jihad nyerang kafir istri ditukang nah istri make dipengkereun ulah milu perang tapi kudu dicicing posisina ditukang supaya lalaki anu merangan kafir teh semangat. Da biasana lalaki teh sok dibere semangat nate ketika aya naon awewe. Matak di zaman Rasul istri mah dipengker pikirnya mangatan pamukeut nyerang saha kafir. Jadi supaya pamukeut teh semangat dina ngalawanan kafir. Itu pentingna sosok saha teh istri membuat semangat dina perjuangan dina segala rupa boga kasusah kabingung bejakeun ka saha ka pamajikan palem listrik bejakeun ka pamajikan omeaneun kenteng bejakeun ka pamajikan salaki gawena naon salaki gawena mikiran pamajikan supaya salaki satia matak lamun awewe ditetahan ku salaki kudu bunga nandakeun bahwa salaki supaya eueuh di pikiran iwati mikiran pamajikan moal anu ngora kitu hartos teu bener teh ieu hukum teh emang bener lamun salaki hayang sati ya tong loba dipake cenah mikir iwati mikiran saha urang pamajikan matak lamun lalaki nu setia jeung nu teu setia beda bahasana aku cinta padamu eta mah teu setia aya kemungkinan aku cinta padamu dan padanya tapi lamun lalaki nu bahasana kieu padamu aku cinta itu mah setia sabab ceuk dina ilmu nahwu sorof ngaheulakeun maf'ul itu leuwih ikhtisos leuwih nya gitu jeung contoh dina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngaheulakeun maf'ul ceuk santri mah nya manderikeun fi'il fa'il maka itu leuwih ablag leuwih bilagah artos teu sok aya kan awewe dan zaman ayeuna mah kumaha uang istri uang suami uang istri gitu lain padahal mah eta teh salah ceuk dina kitab Ukudul Lijen mah kumaha atuh nu bener uang istri uang suami uang istri uang suami uang istri uang suami nah make gitu kabeh nu salaki tong boroning duitna awakna pamajikan nu salaki roromeheun totombieun atanapi conge jeung korongna ge nu salaki kabeh nu salaki tong boroning duitna anu sok misah tina awak badan jeung hatena ge nu salaki mata kabeh oge nu salaki pasrahkeun we ka saha ka salaki lamun aya ka surga gitu lamun aya ka neraka mah sok kitu egois geus we pasrahkeun ka salaki ngan aya hak kewajiban awewe menta ka salaki lamun salaki teu mere menang di paling cokot tah dina kopea hideungna loba duit nganyokotna ulah leuwih teuing tina napakah lamun leuwih teuing tina napakah maling ngaranna lamun nyokot misalna 100.000 salaki urang teh sapoe atawa 1 juta kudu beak sapoe cokot 1 juta ulah leuwih tina sabaraha 1 juta lamun leuwih tina 1 juta maling lamun nyokot 1 juta biasa napakahna ge 1 juta sapoe kudu beak ceuk salaki teh nu halus mah salakina mun beunghar naon teu beak nu 1 juta geus beakeun kitu nya geus ke ditransfer deui maka eta mah hak kitu lamun nyokot ukuran apa artos teh itu patokanana ayeuna mah kan uang suami uang istri itu salah jika bener nah padahal mah salah nah nu bener mah uang suami uang istri uang suami ngan istri hak pisan nyokot ka saha atawa menta ka saha ka salakina koret cokot saukuran apa ulah leuwih dina ukuran apa
Hartos tuh ibu. Kaki tuh, ayo nama ibu sok pasrahkan duit KB ke salaki. Ya. Tayata nu dina kutang nu aya yeuan geuning seletingan tadi dinya Pak, saya hafal. Istri teu wajib jihad. Nya. Wajib jihad mah kapama? Pamageut ngan istri wajib ngadukung suamina anu naon? Matak stikeun awewe lamun boga salaki anu dipikirkeun dina otakna lain manehanan hungkul tegesna agama kudu bunga. Sabab salaki urang teh anu mikirkeun agama lain milik urang hungkul tapi milik masyarakat ongkoh. Hartos teu? Hade ulah berpikir umur kiai ajengan hungkul nu kitu mah. Nya, berarti salaki abdi ceuk anu salakina Pak Kiai ajengan. Salaki abdi teh lain milik abdi hungkul tapi milik masyarakat ongkoh. Nya. Tapi lain berarti kiai ajengan hungkul. Lain kiai jeung ajengan ge lamun salaki ibu-ibu loba ulin ka pasantren. Tapi lain ngopi hungkul jeung nganyuk lain. Tujuanna erek ngamusawarahkeun kamajuan pasantren, erek ngabantu kana kepentingan masjid, kepentingan madrasah, kepentingan rojaban mulu dan jeung sajaban. Kudu bunga. Berarti salaki urang teh nu dipikirkeun teh lain urang unggul tapi jeung naon? Jeung agama. Hartos teh Ibu. Siti Khadijah ge kenging salam ti Allah sabab anu dipikirkeun ku Siti Khadijah lain pribadi unggul, dibiarkan Rasul angkat ka guha, bahkan dianturan langsung ku Siti Khadijah ka guha lagi ku anjeunna. Sabab bunga boga salaki anu dipikirkeun lain urang unggul tapi masyarakat jeung agama. Ulah lebay Ibu, akang mamikiran batur we ari abdi lah di pikiranna. Tong hayang di pikiranku salaki geus teu bisa ngurus sorangan. Tong hayang diurus ku salaki, manehanana kitu bisa ngurus sorangan. Poho mandi karang malam kudu ingetan mah. Lamun teu aya sabab mah. Ah mata kudu nyieun sabab lamun salaki hayang naon wae, mandi wae kitu nya. Hanya ajak wae naon, panganten ame loba mandi gitu. Wasadisu asihatu nomor kagenap syaratna jihad teh kudu sehat. Ulah nu gering mah ulah hayang milu naon jihad nya aki-aki nini geus teu mampu tong hayang jihad boro-boro perang tungguan we namanya alamaridin atuh teu wajib jihad alamaridin yang rodu bimani an kitalin warukubin anu mana geringnana teh teu bisa perang jeung teu bisa numpak kuda jeung teu bisa mawa senjata sapertoskeun ayeuna geringna panas anu banget atanapi gering anu ripuh maka tu wajib jihad. Nomor ke-7 syaratna jihad teh atoqatu alal qital mampu kana perang. Ari kira-kira teu mampu kana perang mah teu meunang. Sabab kieu ketika urang merangan kafir tapi urang teu ngalawan bae urang mah ngadaguan dipaehan ku kafir dak maut saya dia tersahid tetap kudu aya usaha ngalawan heula sakemampuan jangan kira-kira teu mampu teu bisa grup ulah milu ada urang geus latihan geus diajar rek merangan kafir sakemampuanna tuluy urang ereng pikakeun maut maka meunang ganjaran maut ari maut syahid teh Ibu Bapak nya eta jalma anu mautna oge teu kudu dimandian bahkan teu kudu dikubur teu kudu dikumaha teu kudu dibungkus ku boe geus we kuburkeun langsung sabab eta baju jeung getih anu bocor bakal jadi saksi jaga di yaumul kiamat maut ana ge syahid moal meunang hisaban hartos teu yeuh lamun ngobrol jihad zaman Rasul kade ulah waka diamalkeun ayeuna mah bisi ibu-ibu marawat kampak jeung bedog hayu ustad ka mana jihad teh ye kan geus dibahas bab jihad kade ieu ulah sembarangan lain berarti titah perang lain tapi urang kudu apal heula ilmuna hakikatna ilmuna ieu jihad lamun di zaman Rasul jeung lamun posisi zaman ayeuna ge kafir nyerang ka Cibembem tah tidinya ibu-ibu kaluarkeun bedog nu panjang golong jeung sajabana teh lamun nyerang ka umat Islam aya kewajiban naon jihad
Waman asaru anil kupar palai dorbaini. Tah sabada jihad teh para bapak sadayana otomatis berarti lamun zaman Rasul merangan kafir tuluy aya nu maot tuluy eta kafir anu maot teh ninggalkeun keluarga. Tah eta keluargana teh bisa jadi abid atawa amat. Jadi bisa dipilih milik hartana muslimin. Hartos teh milik harta muslimin. Jadi lamun orang Amerika, orang Israel nyerang ka urang, tuluy ku urang dilawan aleleh orang Amerika jeung Israel teh. Tuluy ninggalkeun keluarga jeung hartana. Tah eta keluarga jeung hartana milik urang. Meunang dipilih. Anu disebutna hartana harta gonimah. Harta naon cenah? Gonimah. Mangka kulantaran menang dipimilik contohna budak-budak jalma kafir, istri-istri jalma kafir, maka menang kurang dijadikan abid atanapi menang kurang dijual belikan. Matak aya istilah baheula mah abid jeung amat, aya nama moal aya insyaallah aya namanya mudah-mudahan we cing aman negara urang teh nya cing aman tina sagala rupana. Itunya ayeuna kan mulai serangan-serangan anu sangat luar biasa nya ibunya kurang-kurangna nama ayeuna urang teu kuat akidah teu istiqomah ibadah naudzubillah urang bisa kabawa hartos teu. Sok bayangkeun ayeuna nya Allah nurunkeun penyakit anu teu katingali tapi aya bisa kena kasahawa tina akibat naon eta teh da tina gara-gara urangna teu deukeut sareng Allah, teu deukeut ka masjid nu korban kamari di Cimanggung seueur kanya tapi masjid aman, nu cicing di masjid aman. Itu menandakan bahwa aman na urang lamun aya di masjid atawa hate cumangkel ka mana ka masjid minimal daek ngaji gitu. Dan geus dibuktikan ku Allah oge. Ya, dibuktikan ku Allah oge. Mata cing diriksa dijaga urang mah ku Allah. Tak lamun aya berita itu, berita ieu taudan buru-buru. Na'udzubillahi min dari ya Allah riksa abdi tina eta balai, riksa abdi tina eta cocoba. Kitu we urang. Ya, tak cing sarehat, cing paranjang umur, cing digalampilkeun milik naonna rizkina ibu sadayana. Kitu we urang mah ngadoa ka Gusti Allah. Da ayeuna mah kamun-karan teh ibu nya didohirkeun ku Allah. Didohirkeun. Tak solusi anu tepat mah hiji perangan diri urang. Nafsu urang kahayang anu teu akur jeung Allah jeung Rasul, kahayang nu teu akur jeung katerangan para ulama ijma qiyas ulama, maka perangan urang ulah sampai kakeun urang ngagugulung hawa nafsu. Sabab lamun urang ngagugulung hawa nafsu itu cilaka para ibu sadaya. Contoh ibu apal ibu sireum tuluy manggih madu sakeclak. Ketika sireum manggih madu sakeclak dicomotan balik deui, dicomotan balik deui, aman teu sireum? Aman. Ngan saukeun mencicipi manisna naon? Madu. Tuluy eta sireum teh boga rasa daripada bolak-balik nyomotan amis, geus we cicing dinu amis, naik eta sireum teh kana gunukan madu sakecrot. Eta akhirna sireum jadi kumaha? Jadi kumaha? Terjebak dina gunukan madu. Kartos teu maksud simkuring? Kartos teu? Canya. Urang ayeuna dibere nikmat ku Allah cek perasaan pandangan urang saeutik. Ya.
aya waktu ngaji daek ngaji nikmat eta teh, aya waktu dahar dibere nikmat dahar, waktu sare dibere nikmat tuluy urang boga keinginan hayang dahar puas, hayang sare warem gitu kan, hayang ulin bebas, cik nu aya nikmat teu geuring nu aya dahar loba teuing jadi penyakit nya, sare loba teuing jadi penyakit gitu kan, ulin loba teuing jadi penyakit nya, keur ulina mah darah tinggi pas balikna beak duit jadi lemah jantung. Hartos teu. Jadi ulah katipu kudu manis anu mana eta manis teh hayang ancung urang kena eta nu manis. Nah, naon teh eta teh nu manis teh? Nafsu. Ya ngaji jero ibunya lamun urang mikir. Hartos teu. Ieu mah dipake sapoe. Da kahayang urang teh geuning gede hayang mah. Nya hayang imah 7 tingkat. Ya, masjid ge satingkat. Hayang mobil. Tentunya hayang emas sagede pelat becak gitu. Itu kahayang nafsu. Tapi diri teu mampu. Nu akhirna urang cilaka. Panyakitan we. Maut tina akibat mikir dina otakna lain urusan akhirat maut teh. Urusan dunia kada kacung. Matak geus nikmati nikmat anu geus dibikeun ku Allah seutik-seutik tapi mapat. Tuh ya waktu butuh aya. Nya malam Senin butuh cau loba aya eta. Malam Senin butuh son jeung panggung aya. Tah kitu. Teu kudu liweuh. Nya tong laliweuh ibu tong laliweuh. Nya hartos teu. Jadi ulah katipu kudu manis sabab lamun urang ancung kana manis nu akhirna cilaka. Maot. Contoh ibu nu hawa ibu nu gabung hawa nafsu ya. Zaman Nabi Isa alaihi salam aya hiji jelema hayang jadi murid Nabi Isa. Cek Nabi Isa teh itunya moal mampu anjeun jadi murid kuring. Kegeh kuring marek maksa wayahna anggap kuring teh murid. Cek Nabi Isa daya atuh ari kegeh maksa mah. Hayu milu jeung kuring ngan ieu nitip roti 3. Dititipan we muridna teh roti 3. Daguan kuring erek ka WC heula. Ari pas euy ti WC berjalan Nabi Isa naroskeun roti, mana roti anu 3? Ternyata roti anu 3 teh tinggal 2. Cek Nabi Isa ka mana hiji deui roti? Ya Nabi Allah duka teteran teu ngaku tah. Padahal mah didahar ku saha? Ku kanu katitipan. Teu ngaku cek Nabi Isa teh teu naon atuh, teu jadi masalah. Bae tinggal 2 meureun rezeki urang tinggal 2 hiji ewang deui. Tuluy mapah eta Nabi Isa berjalan di hiji jembatan, beres berjalan di hiji jembatan, cek Nabi Isa murid kuring diuji ieu muridna. Tuh aya batu 3. Ku kuring eta batu anu 3 teh dijadikeun emas. Jelas gue ku Nabi Isa batu teh dijadikeun naon? Emas. Nu hiji eukeul kuring cek Nabi Isa teh kun payakun. Nya. Nu hiji eukeul anjeun anu hiji deui Nabi Isa keur saha eta batu emas teh? Keur anu ngadahar roti. Eta muridna teh langsung ngaku, "Wahai Nabi Allah, nu ngadahar roti teh kuring." Tadi mah teu ngaku, ngan kulantaran di bibita naon? Emas, bawa hiji deui eta gunung naon teh batu emas teh dibikeun ka jalma anu naon? Ngadahar roti. Akhirna manehanna naon? Ngaku dah hawak teh hayang kabagian 2 gunung emas. Kartos teu? Cek Nabi Isa tong boreuning 2 ari maneh geus ngaku mah tah bagian kuring ge dibikeun ka anjeun. Jadi boga sabaraha tah?
tilu gunung emas bunga tah ngan hese mawa cek Nabi Isa ayeuna anjeun sok milih erek cicing ieu di dieu mawa nunguan emas anjeun atawa masih kana milu jeung kuring itu diuji murid Nabi naon Isa berat ibu ujian kieu teh nya kurang-kurang nama nya berat contoh ibu teh tentrem rumah tangga jeung salaki datang orang ketiga nu bogoheun ka ibu-ibu nya nek ini laki-laki misalnya bogohna nenek lamun menta cerai ka salaki tuluy diceraikeun tuluy kawin sareng abah kayak ku abah dipasihan mobil Pajero, Fortuner, Alphard, Ferrari imah 8 tingkat juga tete dia taraje cih milih mana ibu tah lamun posisi kitu bisi hayang emas sambat siku dibere gelang aduh kudu pisah jeung salaki ieu aya orang ketiga anu ngagon dah cih milih mana ibu kurang-kurangna mah kadang milih ieu we anyar buku ngabungahkeun salaki ieu mah geus sekolah nya teu boga usaha mere tahara moal poe dahar jeung uyah eta ge lamun aya uyahna geus minta cerai ka salaki kadang kitu kurang-kurang mana mah nya leres teu da jelema bisa disebut bager teh da eueuh ayeuna boroweuna jelema disebut semangat jeung aya bager teh da aya tujuan leres teu itu wae jelema wajar teu wajar ngan jadi masalah kuat teh iman urang eta murid Nabi Isa milih keneh milih emas anu tilu daripada mengikuti Nabi Isa cek Nabi Isa kuring marek mangkat we ari kitu mah anjeun rek milih duniawi mah sabab cek kuring ge anjeun mah moal kuat jadi muridku kuring dan jadi murid kuring mah kudu naon kudu masyarakat tong hayang bubungahan diuji heula kitu tak tong aneh ibu lamun perjuangan di tempat ilmu sok kadang kurang dahar kurang minum kurang sare gitunya kurang jima tinggalkeun majikan keun bae nya da eta justru ganjaranna tidinya buah-buah eta nu diriduan ku Gusti laras teu tah kitu urang teh ayeuna teh aduh boga duit 10.000 nya ayeuna teh rojaban nu 5.000 ka rojaban nu 5.000 jang meser uyah gitu kan itu kan berjuangnya ngorbankeun bikin anu 5 tong 5.000 atau 50.000 mas 1.000 lah itu perjuangan memang gitu ibu ya Allah menguji ka jelema teh kitu Allah menguji ka jelema sejauh mana manehanana berani berkorban dari keur Allah jeung Rasulullah nama tong boroning harta urang nyawa urang itu didikeun keur Allah jeung Rasul mah kartos teu nepikeun maot paeh oge keur ngabela agama Allah mah siap itu hebat komo nepikeun bae beak harta ge maot asal dipake jalan Allah itu leuwih naon halus da emang kitu ibu da di dunia mah tempatna kitu da tempatna ngeunah anu hakikat mah di mana di surga di akhirat gitu hartos teh akhirna nungguan gunung mas teh jelema teh murid Nabi Is datang tilu jelema tukang maling nya ibu apa tukang maling nu jomblo bisa hayang dibeberi ku batu jadi maling we datang jelema bega tukang maling tiluan ningali jelema keur nungguan gunung emas wah cek nu ngabegal teh tong jauh-jauh urang ayeuna ngabegal teh itu tingali gunung emas ditungguan ku jelema heueuh nya kumaha solusina nya kali dipaehan we eta jelema anu saurang nungguan gunung emas teh akhirna eta jelemaan murid Nabi Isa teh jadi dipaehan naonna awakna ibu lain emasna da mas dileungitkeun nyawana teu jauh beda seperti kieu murid nya geus berburu ka hiji guru kabita kuno lain
Itu bakal jadi naon sasar lamun can aya idin anu jadi guru nah gitu ieu pelajaran keur saha keur urang akhirna dibunuh ka ibu muridna bisa otomatis eta 3 gunung emas milik jelema anu ngabega 3 wah ieu urang cenah boga emas berarti sabaraha hiji 3 hiji ewang hiji 2 3 mana hijina urang ewangna 3 hiji ewang ari geus kitu tuluy eta 2 jelema teh saling harewos kumaha ieu gunung emas nu 3 teh urang bagi 2 we ayeuna mah jadi hiji satengah wah ari situ kumaha cenah nu saurang carana urang paehan kumaha carana ayeuna mah urang teh kan lapar ulang cenah meuli heula dahareun ka warung engke pas datang di kadir siapkeun kurang ti tukang teunggeur ku batu itu rencana jelema anu hawak tah 2 jelema wah hayang memiliki gunung emas eta jadi hiji satengah wang dah hayang ku 2 dititah nu saurang teh meuli naon dahareun eta anu saurang ini sapaparat jalan mikir aduh ieu gunung emas sakitu lobana 3 lamun dipimilih ku kuring sorangan ye kuring leuwih beunghar ngan kumaha carana itu babaturan kuring nu duaan geus we dipaehan nu duaan teh jadi kabehan nu 3 jelema niat naon maehan kumaha carana eta nu balanja meuli dahareun meuli bala-bala surabi jeung gehu beureuh lamun urang mah yang sarapan dahareuna diasupan racun engke didaharkan parahe itu bahayana ibu ngagugu hawa diracunan ibu jerona gehu teh kan gehu teh naon toge di jeronya gehu teh atanapi surabi teh dioncongna teh di kumahaan diracunan bawa ka mana ka tempat kulantaran 2 jelema geus rencana rek ngabunuh jelema anu meuli naon sarapan dibunuh di tukangnya jeger di tengah ku batu dikakeun pae maot bunga teh eta jelema anu 2 teh wah ieu emas milik urang 2 bisa hiji setengah wah nya da kulantaran urang teh lapar sebelum mawa emas hayu urang sarapan heula babarengan dalahar ta sarapan gehu bala-bala jeung surabi di dalahar eta dahareun dina posisi dahareun geus dinaonan diracunan akhirna 2 dana jelema karacunan paraeh da kabeh gunung emas eueuh nu ngamili gara-gara ngagugu hawana itu ibu sok we bisa dibuktikan ibu lamun urang ngagugu hawa nafsu hayang menguasai padahal lain urang mangan ukur titik cilaka rek ngurus agama lain agama rek dunia rek akhirat cilaka hartos teh cilaka anggeus we kumaha urang batur matong miluan hegaya teu maneh lamun paeh dikubur ngubur sorangan mandi sorangan itu bakal naon cilaka tong boro di urusan akhirat urusan dunia cilaka urusan dunia cilaka urusan naon akhirat mata sok aya istilah jalma mah makhluk sosial dibagi tugas gitu engke teh meureun rojaban teh aya nu bagian naonna masakna aya nu bagian ngorek panggung nah aya nu ngalatih barudak nah gitu kan aya nu bagian dahar nah kudu aya eta geuting eta sabab lamun nu ngadahar karunya anu naon nu masak gitu aya nu bagian ngajina aya anu ngabagian beberes babantu gegero nah hartos teh tah lamun sagala sorangan cap gitu mata kurang babarengan dina sagala hal dina sagala rupa da insyaallah ganjaran mah moal pahili saha anu niat bener ngamajukeun agama teu kudu dibeja-beja teu kudu temong-temong Allah niat yakin bakal menang barokahna eta jalema jalma anu arek ngaruntuhkeun agama ku Allah langsung dibuktikan lagi hartos teh tak kitu ieu mah ngobrolkeun nya sehari-hari watak hati urang kudu kumaha hartos teh nu bener-bener berjuang ke agama ke kemajuan ke kemaslahatan
keaktifan karena syiar agama Allah bakal barokah eta jelema nya teu barokah anjeunna turunanna bakal balageun kitu ibu ngurus agama. Tapi lamun aya niat goreng atanapi ngagogoreng itu ku Allah langsung dibuka. Hartos teh matak tong ragu meungpeung urang hirup meungpeung aya jalana pikeun jalan ibadah hayu mari kita babarengan bersama-sama itunya menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Hartos teh gitu para ibu sadayana mudah-mudahan panginten urang sadayana kahiji dikaruatkeun iman Islamna dijalabarkeun milik rezekina disehatkeun dohir batina dihapunten dosa-dosana nya ieu tempat pesantren cing barokah cing manfaat anu ngawakafkeun cing langkung-langkung barokah ahli kuburna cing ditempatkeun dina raudhatun min riyadil jannah keluargana cing disolehahkeun gitu para ibu sadayana nya harapan urang lamun urang geus dijadikeun ku Allah jelema tong kabok jadi naon jelema lamun urang dikersakeun ku Allah osok ibadah tong kabok naon ibadah kerahkeun beakeun waktu urang keur agama da eta bawaan urang maot teh hakikatna nama hartos teh ibu hartos teh simkuring nyarios kieu lain berarti simkuring geus naon geus bener tapi hayang sasarangan jeung hayang kadoakeun ku para ibu jeung para bapak sadayana mudah-mudahan simkuring jeung baget jeung soleha jeung para rezeki jeung istiqomah dina ibadah jeung manfaat ilmu jeung tambah kaset hartos teh kitu hartos teh nya urang sasarengan nya dina ngamajenkeun ieu da insyaallah moal pahili Allah nu langkundingan Allah nu bakal ngabalasna matak hatur nuhun para santri pengurus anu tos ngabantos tos ujian tos nyiapkeun sagala kanggo acara cing diganjar ku Allah cing sukses kitu ibu-ibu hatur nuhun atuh geus berkorban jeung rojaban walaupun can dikumpulkeun siapkeun we kitu terus urang ramekeun ku urang sabab dari kita untuk menuju ridho Allah. Hartos teh nya hampura nya simkuring bilih aya cariosan anu teraos kana mana nya ibunya hampura ada simkuring masuk kieu nya nyareskeun ibunya ti baheula moal dirobah ibu. Abang Ustaz Usuk bagian lembutna simkuring bagian jadi Ustaz Usuk kiper abdi penyerang. Lamun dina mobil mah usuk mah ayeuna rem abdi mah gas wae gitu gas sebab lamun aya reman eueuh gasan percuma aya gasan eueuh reman bahaya deui nah mantap dibagi-bagi ieu bagian lembutna gitu nya mun hayang ceurik lemah lembut ka usah usuk mun hayang perang jeung abdi nah gitu jadi pikeun ngadorongna eta gasna jadi seimbang hartos teh tak doakeun ku ibu sadayana mangga urang sasarengan ngadoa ka Allah nya rendahkeun diri urang di hadapan Allah hinakeun suhunkeun kana gaduhna urang mah da teu aya daya upaya iwati Allah nu gaduhna nya angkat dua pandanganna suhunkeun naon anu diharepkeun ku urang sadayana nu teu damang cing damang nu mangantunkeun cing ditempatkeun dina rahmat Allah amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma